Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adam bil ilmi wal amali 'ala jami'il 'alamin. Wassalatu wassalamu 'ala sayyidil 'arabi wal 'ajam wa 'ala alihi wa sahbihi ya nabiyil 'ulumi wal hikam. Amma ba'd. Faqad qala Allah Ta'ala fi kitabil karim wa asdaqil qawlin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardh u'iddat lil muttaqin. Al-ayah wa qala nabiyyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-jama'atu rahmatun wal furqatu 'adzabun. Hadis. Shadaqallahul 'azim wa shadaqa rasulul habibul karim wa nahnu 'ala dzalika minasy syahidin wasy-syakirin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Nukusun pribados dihormat para sepuh segenap keluarga besar, wabil khusus kasohibil bait musadayana pribados dihormati, mudah-mudahan orang sadayana ditambi-tambi kemuliaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Dipayu na urang sasarengan panjatkeun diri turut Allah Subhanahu wa ta'ala. Parantos maparinan mangrupi rupi nikmat. Kami nikmati manwal Islam, oke nikmat taufik hidayah, sinaran nikmat sehat wal afiat, sehingga orang sasarangan biasa kempal diri tiung mungkurung bongkok ngaronyo dina acara rutinitas anu memang diawali dina sasi sawal ya saparantosna orang libur ya. Libur di sasi saum anu tujuan amat bikin fokus tujuan bikin lebih fokus di ibadah di sasi saum. Alhamdulillah. Mudah-mudahan baik. Alhamdulillah orang sasarangan dikempelkeun deui dina ieu tempat dina rutinitas kempel sareng keluarga. Mudah-mudahan kekempelan urang teh jantenkeun wasilah urang sadayana jembar rezekina, sehat jasmani rohanina, dihampura tina sagala dosa-dosana. Oke janten jalmi-jalmi anu salamet di dunia maupun di akhirat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat sinareng salam mugia tercurah limpah kata cinta alam ini kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para keluargina, para sahabatna, oke pamudah-mudahan taurang sadayana selaku umatna ila yaumil qiyamah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Satacana neraskeun kana cariosan pribados dipayun nyunkeun dihapunten. Kaleresan memang masih kene suasana lebaran beda anu tacan kapendak. Alhamdulillah kana kapendak kadinya. Nyunkeun ridona nyunkeun halalna pilih gaduh dosa baik anu karasa maupun anu teu karasa mugia sadayana tiasa ngapunten ka sumpi pados. Amin. Insya mawana para hadirin oge nisbat isim pribados atau pribados tos dihalalkeun jadi tos diridokeun dina naon-naon kalalepatan baik anu karaos maupun teu karaos. Langsung. Amin. Oke, deui dina
Enjing ayeuna panginten sim pribados hari ngawitan karena pangaosan mah duka ya, tapi orang ngobrol bae lah. Nah, ngawitan dia kan. Ningali karena kebiasaan orang sadayana biasa sabadana boboran. Baik di pakumpulan antar keluarga maupun pakumpulan antar pegawai, gitu ya, karyawan atau napi sesama kolega, baik di sekolah, atau napi di pesantren, sok aya nusok disebut halal bihalal, gitu ya, halal bihalal. Yanten eta teh halal bihalal panginten pikeun urang tos ngajanjikeun budaya sareng adat kebiasaan. Anu tujuanana atuh sae? Leres. Tujuanana sae nyaeta silaturahmi. Ngan ningalikeun kana halal bihalal. Dari asal muasalna mah tadi kata namanya halal bihalal, singkat kata nama. Cek bahasa urang teh disebutna siling halalkeun, siling ridokeun, siling lubarkeun. Sabadana orang liburan, lamun sakola teh mah, lamun dambel teh mah sabadana liburan. Ketika sasi sawal kapendak deui sareng rerencangan para padambel. Maka jadinya orang sok ngayakeun kekempelan halal bihalal. Walaupun setahun sekali, atuh lumayan bae. Gitu ya. Atuh saleres nama atuh halal bihalal mah rek saminggu sakali gimana? Arek sapoe sakali mangga. Gitu ya. Sasasi sakali mangga. Tadi kembali tujuanna halal bihalal teh nyaeta siling halalkeun, siling hampurakeun. Panginten nu mantak aya istilah halal bihalal. Panginten gitu ya. Duka hari kawitan saha panginten nu ngawitan nama eta kana istilah halal bihalal gitu ya. Panginten nyandap tina hadis anu Kangjeng Rasul teh man kana gitu ya. Li akhihi indahu madlamatun fi irdin aw malin fal yastahlilhu yauma. Kangjeng Rasul saha jalma anu di dirina aya hak dulurna anu berupa panganiaya kan nyeri atau harta fi irdin aw malin, baik kehormatan maupun harta anu dianiaya kurang kaeta dulu sesama muslim fal yastahlilhu yauma. Dawuh Kangjeng Rasul geus geura halalkeun ku ari keneh. Intinya qabla alla yakuna dinarun wala dirhamun, samemeh teu boga dinar teu boga dirham lamun nisbatina harta teh. Ya kan jelas tuh. Panginten kenginya tapi fal yastahlilhul yauma. Siling halalkeun jeung babaturan jeung dulur jeung tatangga bisi keur lebaran atuh tacan kependak ari teh kitu nya. Tina sagala rupi panganiaya madlamah. Anu mana eta madlamah teh panganiaya memang merupakan hak batin. Disebutna hak Adam. Ari hak adami eta teu cukup kungan saukur urang nuturkeun kana syarat tobat anu tilu. Makitu kan lamun urang gaduh dosa, upami urang gaduh dosa, maka dina tata cara pikeun taubat anu ditampi teh kudu mencukupi tilu syarat. Mana syarat kahiji nyaeta kaduhung. Kaduhung menyesal karena tos digawe dosa. Utlub mataban bin nadami gitu. Anu kaduana mukli'ah. Namun mukli'ah teh nyaeta eureun tina eta migawe dosa. Lamun urang ayeuna masih keneh ye berkecimpung dina dosa, lamun hayang tobat nya kaduh kitu nya eureunana.
cabut lah jadinya eureunana. Eta dua syarat anu katiluna naon nyaeta ngajam moal balik wa bi azmi tarki dambi gitu nya minus takbalak tonton gitu. Moal ngulangi deui kana dosa engke di masa yang akan datang. Moal deui ieu teh tapi itu syarat. Ternyata pilu syarat anu pikeun urang tobat teh anu pikeun urang naon namina mementa magfirah ti Gusti Allah ternyata masih kurang kene lamun nisbat di sesama manusia. Tambahan deui anu kaopat naon nyaeta kudu menta ridho menta halalna pihak bangsa ada pihak sesama manusia. Lamun orang pernah nganyerikeun hate ka batur menta ridona, lamun orang pernah nyandak hak batur kudu dipasihkeun deui gitu kudu dipasihkeun. Lamun barangna aya keneh di urang, lamun barangna aya keneh, lamun barangna tosep kudu diganti ya bejakeun ulah tanya lamun orang masih kena teh bejakeun gitu. Kayak motor, kenapa nih motor? Bageula pernah maling motor kakak mungkin. Ya ku abdi digantian nih motor. Bejakeun. Lamun memang aman. Lamun memang aman. Tapi lamun bakalna bahaya itu dibejakeun. Ya, ieu motor. Naon ya geus pokona motor. Orang maksudna mah tujuan ngagantian motor eta anu dipaling kurang. Si ngamuk si nambah ngamuk. Oh iya orang ge. Satoan aja gitu. Ingat deui bener. Lamun bahaya. Lamun teu bahaya bejakeun. Lamun bahaya entong. Artina bahaya ngaranna ge nya, namina bahaya. Bahaya mah ngaliweuh. Kumaha lamun urang teu gaduh? Pikeun mayarna, pikeun ngagantianana, atuh nyuhunkeun ridona. Nyuhunkeun dilubar. Enak be pang ridokeun nya gitu. Kapungkur abdi pernah nyandak motor kakak cenah gitu. Jadi hayong dihalal jeung dibayar gitu kabayar ayeuna. Ah, kena naon motor ieu? Tak hak ada. Kumaha lamun nu gaduhna anu kurang dianiaya jalmina tos teu aya. Ibunya tos maot. Main tos maot. Maka pasrahkeun ka ahli waris. Neng punten, baheula abdi pernah maling cau saturuy di kebon ibu almarhum cenah kitu nya ka anakna teh. Tah ieu ku abdi digentosan deui cauna ya. Cau sesama Ambon, sama-sama Ambon cenah kitu. Mun cau mulih teh cau mulih ieu ku abdi digentosan. Ya, ibu almarhum gentos ka aya, abdi masrahkeun bae ka ahli waris. Jadi asal kubanding-bandingna wajib urang ngembalikeun kana panganiaya ngagantian itu. Malah mun tanya ahli warisna deui. Ieu nu ribu kitu nya. Anu bersangkutanana tos teu aya. Kitu nya. Ahli warisna oge teu aya deui. Hartina teu aya teh atuh seperti orang nganiaya jalma anu teu dikenal ku urang. Nah kareta di HP begitu nya ngagoler lumayan tuh teh. Nu bogana aya di gigi nu bogana, keur meleng keur sare. Copet. Aduh, dicopet. Lumayan. Meureun ngalilan tos kenging Taufik Hidayah, waduh kumaha ieu HP-nya. Ieu karek dikembalikeun direk ngagantian ka saha? Jatuh kenal. Ingat kene wajahna mah. Tapi teu terang urang manana. Teu hirup kene. Teu saha ahli warisna. Duga teu terang. Kumaha eta lamun urang hoyong tobat hoyong gitu nya ngalubarkeun kana eta hak anu masih bersangkutan maka urang kudu masrahkeun harta anu saukuran panganiaya tersebut ka hakim gitu nya ka qadi gitu. Anu berwenang lamun ayeuna ka mana ka KUA gitu nya ke Panghulu lah gitu, ke Panghulu. Masyarakat ke Panghulu
Papangulu ya abdi bade ngagentosan kapungkur HP lu pernah dicopet teh. Gitu ya. Dengan catatan eta panghuluna panghulu anu percaya nya nu aman. Supaya naon? Supaya eta harta teh dipola karena semestinya sebagai pengganti tina naon namina teh copet nyopet na urang teh biasa eta kacumponan tobat model biasa ya atuh teu kauning apan ku urang saha nu gaduna saha ahli warisna terang di mana-mana di pilarian ge hese umpama di lapri Jawa Jahan itu ngaran-ngaran nyopet mah tuh dari Rido teh merenya Rido masuk pohon pan gitu dah salah di tengetan korban salah deh kadang kali gitu. Lamun teu aya panghulu anu aman, maka dina naon dipasrahkeun ka seorang jalmi alim. Intinya jalmi berilmu. Misalkan ka kiai lah, ka kasepuhan. Pasrahkeun ieu harta maksudna supaya dipolakeun pikeun semestina. Semestina teh nya hartina disodakohkeun. Belum seperti itu. Kamu membutuhkan. Iya perkawis model kita sami sareng hutang, gitu ya. Anu seperti itu sami sareng hutang. Hutang oke sami, kurang kudu dibayar. Ketika tos maut pasrahkeun ka ahli waris. Sami adalah ya sama-sama hak adami ya. Upami ahli warisna teu aya seperti namina teh ngahutang keur di jalan, maka eta tadi pasrah ka seorang kodi anu ngurus kana baitul mal. Nah, ieu abdi mayar hutang ka jalma anu keur di jalan teh ya. Terang urang manana yang teu menta abdi mah nyariosna kitu ngahutang gitu ya. Lamun nyariosna menta mah tuh kudu pusing-pusing. Tentang ngahutang abdi. Begitu. Tos biasa cumpon hak adami ningko beratna hak adami moal biasa ngan saukur cek paribasa orang ngan saukur syarat anu tilu ku kaduhung intinya ku eureungan ku ngagam moal cukup hak adamina nyata nu kaopatna kudu menta ridona menta ikhlas ridona tina sabalina menta ikhlas ridho sareng ngalubarkeun sareng ngahalalkeun teh eta ngagantian gitu ya ngagantian barang anu urang pernah dianiaya maka dawu Gusti Allah di Al-Qur'an wasari'u ila magfiratin mir rabbikum kudu berjangan anjeun gitu ya ila magfiratin menta panghampura ti Gusti Allah kudu segera isi engke isuk pagetoma orang teu aya wong teu kaburu mending lamun ku urang eta dosa teh nu pernah dilakonan ku urang ditulis mending atawa hutang teh urang ditulis aya catatanana sehingga lamun aya catatanana ahli waris urang coba lamun henteu kumaha lamun henteu engke eta mah urusanana di akhir paingkan Allahu amal lamun orang boga amal maka ukida amal orang dicanda gitu nya ku jalma anu bersangkutan berbeda sama seperti itu lamun orang amal teh gaduh itu pas-pasan buku mah maka karusanan kaawonan itu anu bersangkutan dicanda ku urang nambah dosa ya kembali deui ka sabadana urang ya milarian nyaeta halal milarian lulubarna ketika sasi Syawal anu sok disebut halal lebih halal teh walaupun 1 tahun sekali atau sae kacida sayang atau lamun rek sabulan sekali atau lebih saya deui omong lamun urang sering bergaul gitu ente onaman gitu ya. Kapan dina ge 1 tahun sakali mah beneran istuning gitu. Lumayan. Maka dilanjutkeun deui nyaeta naon namina
melanjutkan karena kasayan atau nanti kebiasaan anu kurang tos dijalani di bulan puasa ibadah teh ya itu ya ibadah kebenaran di bulan puasa rajin gitu dongkap ke bulan Syawal bebas bebas teh atuh bebas nakalah jadi henteu ibadah gitu ya nah contoh maksudnya pelihara itu ibadah anu kurang dirutinkan di sasi Syawal sehingga dina dongkapna sasi Syawal masih keneh aya tah karajinan urang teh walaupun meureun rada berkurang cenah naon sakedik sesa orang sholat taraweh dina 20 rakaat atau ayakeun deui mungkin itu di bulan Syawal mantap sholat isya umpama arek ngalakonan sholat sunah witir umpamanya 11 rakaat aya atau tilu bae cenah naon tilu atau hiji genteu ganjil hiji genteu gitulah eta mah memang tos kebiasaan urang teh mah sholat witir eta ayana di bulan puasa doang entos aya witir aya tarawih aya witir paket aya tarawih teh aya witir paket mah jadi paket jadi kudu ngabiasakeun kana ngalanjut kebiasaan urang dina sasi sahur nya minimalna eta keur alitna teh atuh salat tadi teh salat sunah urang atau ngadresna urang salat witir urang gitu udang ti wengina urang teh oke kita tambahan tahajudna dan lain-lain sebagainya langkung saya dia atuh urang ditambihan puasana Senin Kemis gitu dah katina sapalina ieu naon namina cara pikeun urang ngagiatkeun kana diri urang supaya giat awak urang pikeun ibadah diantawisna naon rahasiana nyaeta kudu katuanganana nya teh kudu imam anu halal gitu teh kamamana teh kudu imam anu halal eta bisa ngagiatkeun kana ibadah urang sampeyan ieu mah sebul bae gitu nya mah jadi asana mah halal tapi sebul bae meureun aya gitu nya anu kacampuran kumaha kitu dawuh Kanjeng Rasul ka Sayyidina Ali ya Ali man akalal halala sofa dinuhu wa raqa qalbuhu wa lam yakun li da'watihi hijabun itu daunannya wahai Ali sajalma anu ngadahar kadaharan halal sofa dinuhu maka bakal bersih agama jelas terang wa raqa qalbuhu lembut hatena gitu walam yakun li da'watihi hijabun oge doa-doana hanteu kahalangan pertama awal mula gitu nya pertama kali wasiatna Kangjeng Rasul ka Sayyidina Ali dina kitab Wasiatul Mustofa gitu gitu nya man akalal halal sopa dinu sajalma anu harkadaharan halal maka bakal jelas agamana bersih lembut hatena oge doana moal kahalang tabalikna kumaha lamun ngadar anu haram kin memang anu haram aya hiji deui subhat man akala subhat istabaha alaihi dinu wa adlama qalbu sajalma anu ngadar kadaharan subhat karena di subhat teh nyaeta perkara anu can jelas halal jeung haram al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma mustabahat gitu ari perkara halal nyaeta pertela tos aya barisanana anu haram oge pertela anu can jelas hukumanana eta disebut subhat jelas duit saha ya gitu remang-remang anu duit gitu nimu duit can diumumkeun ada subhat kan eta
terus diumumkan mampamana kenging satahun can aya keneh nyondak eta masih halal berarti. Kalau mau anu ngakuan teu dipasikeun atuh berarti haram. Anu ngakuan pas gelas milik batur teu dipasikeun berarti haram. Ya subhan. Jalma anu ngadar kadaharan subhat istabah alaihi dinuhu maka agamana remeng-remeng. Gitu ya istabah. Ya tadi makan jelas katingali teh bersih, ieu mah remeng-remeng agamana. Duh kata terang kumarang remeng beren kadang gitu. Kadang ibadah beren maksiat jalan beren ya gitu. Kayak wa'ad lama qalbu bari hatena poek. Poek. Poek doang tapi masih kena bisa dicangan dari poek mah. Tapi lamun jalma anu namina ngadar kadaran haram ya ali man akal harama mata qalbuhu gitu ya. Wahai Sayyidina Ali jalma anu ngadar kadaran haram mata qalbuhu gitu dia. Pae hatena wa khafa dinuhu hampang agamana apang teh kosong melompong wa ba'upa yakinu apes keyakinanana wa hajaballahu da'watahu kahijab doana dihalangan ku Allah dina sakabe pamentana wa qallat ibadatuhu jeung saeutik ibadahna ya kitu nya jeung saeutik ibadah. Jadi ketika orang ngadar kadaran anu jelas haramnya maka mata qalbu paeh atana ngarang geus paeh teh gitu. Saya ngahirupkeun tadi. Karena agama na ngentengkeun oge apes keyakinanana lemah. Amna namina ipis beriman gitu nya. Gampang kagoda gitu kan. Yakin. Doa-doana atuh dihijab Allah. Itu diijabah. Doana. Jadi lo pakainya dosa kena orang mah gitu nya. Naon ingat doa tadi kira diijabah bae. Oh, loba dosa tina meureun eta. Loba orang masih kene ngadar kadaharan anu wa qolat ibadatuhu jeung ngawaris kana sahneut ibadah. Naudzubillah min cek dina kitab Ihya upami telepatnya dawuh Imam Ghazali dina kitab Ihya man akalal haram asot jawarihu gitu ya sa'a Allah gitu ya sa'a amla pemana gitu ya sajalma anu ngadar kadaharan haram eta geus pokona mah sakabe anggotana doraka sa'a Allah baik dihayangkeun eta doraka teh gitu ya hartina disejak gitu anggota kana doraka maupun tidak dihaja atawa anggota urang ge leungeun padahal mah teu maksiat. Ai kusabab ngadar kadaharan haram mah geus dihukuman maksiat bae. Padahal mah atuh henteu nanan teu maling teu nyopet gitu da kana. Sampai sakituna tadina perkawis kadaharan anu haram. Kan nomor kaduana. Sabadana orang istihlal tadinya ngeprik halal, ngeprik dulu barang, maka nomor kaduana tadi orang kudu mempertahankan atau lebih ngagiatkeun deui karena ibadah-ibadah karena amalan-amalan orang dina sasi saum anu mana bisi orang sahneut bae tadi teh ya pengetan apakah ieu kadaharan teh kadaharan anu haram kah subhat atau anu halal tengetan bae sama masing-masing punya lah kena hari kita menang nimu mah nek di kana ieu gembel kana pengsimkeun bae cenah lumayan daripada di dahar gitu ya asup pemutih ya kumaha bae tamalah kan aya carana nya itu aya carana namun memang harta orang teh masih kene aya dina subhat kumaha carana kadaharana mah supaya jadi halal itu dipertelakeun dina fikih lamun memang harta urang teh kitu nya barang haram yakin haramnya atau barang subhat maka ketika rek ngagunakeunana ulah duit heula nu ti heula ya ulah duit
Nah, sarekahanana naon ge nyaeta kudu kadaharana heuh. Gadunci 10.000 nang nyopet. Ieu mah keur narekahan cek pikir supaya carana kumaha carana supaya kadaharan teh jadi halal. Ka tukang bakso urang, Kak abdi gitu nya. Meser bakso. Kan beureun baksona heuh, baksona di imam pura, di imam. Di imamna halal teh eta. Halal eta mah. Gitu. Dibayar kok duit 10.000. Nah hutang tapi nah gitu nya. Kumaha atuh tos beres. Dosa atuh masih kena dosa mah gitu nya. Ngeun katuanganana bersih. Tapi lamun urang encisna heulang cepik gitu ya. Ketika orang gadun encis haram atau subat ya 10.000 orang ke tukang bakso, ka meser bakso tah ieu encisna berarti ketika eta bakso di imam kurang hukumna subhat atau haram. Anu tadi mah halal keneh anu tadi mah. Anu tadi mah Kalau suruh bayar di halal, sama sanes pikeun ngalicik sanes ya gitu ya. Memang tos gitu. Gitu. Narekahanana kumaha carana supaya teh jadi haram. Anu asup kana patuangan urang teh. Apa bagian? Macam lamun disodakohkeun bae umpamana gitu nya. Sodakohkeun bae, apakah menang ganjaran tan teu? Asana henteu. Ulah? Atuh kumaha ari henteu di akadan mah atuh teu naon? Ari di akadan mah ayah cara namun. atuh aya. Jadi dari dosa lah, sedekah 5 juta atau kayak di Kumaha ge? supaya halal. Oh atuh henteu eta. Soalna encisna eta kene. Encisna eta kene eta mah. Gitu ya. Sekarang encisna eta kene eta mah. Encisna eta kene. Soalnya diakadkeun. Upami anu karentenir atau lamun memang tos diakadkeun di awalna gitu nya. Tos aya kontrakna bahwa ketika lamun orang boga hutang sekian dibayarna kudu sakitu lebih tina kakuduan berarti eta teh tos aya dina akan hukumna haram. Gitu nya, baik anu masih keuna atawa anu narimana dan doraka lah gitu. Sebab urang berkecimpung gitu. Ikut andil. Tapi lamun orang teu aya bahasa sama sekali gitu nya. Keperorangan biasanya orangnya. Coba ini itu minjem duit berapa? 5 juta. Oh, siap tidak bayarna. Insyaallah bulan hareup teh gitu. Siap mangga. Teu ada ya bahasana naon. Ternyata ketika bulan hareup kurang ditambahan 1 juta gitu nya. Tah ieu 5 juta, ieu mah jeung NTB gitu nya 1 juta. Eta mahal. Halal. Gitu halal eta mah. Masihan kurang karena kajalmi hade ahsin ilal muhsin mere hade kajalmi anu hade ketika orang butuh ditulungan kudu ngahutangan urang ge ketika aya mere deui kahadean kanu nulung tanpa diakadkeun ada eta mah janji ti awalna kene Bang di persentase kan tadi? Ya, anjina jalan acuh. Orang di anjina nabut gitu. Mohon. Tapi keuntungan seberapa persen tadi gitu. Atuh akanna panginten sanes ngahutang eta mah ngamodalan panginten. Beda dinya Beda deui pami ngamodalan mah. Oh, eta mah bisnis berarti. Mohon, atuh mah paro eta mah panginten ya. Hampir mirip tapi tapi orang bisnis kan ya. Nyari Bikin orang diputer bisnis, gitu. kan bisnis lagi. Robah kita mah, robah. Mudorobah ya. Upami eta na hasil kelebihanna tadi bae berlakuan sareng anu tadi nyata. Sami. Anu haram teh eta. Mau kelebihan teh ya. Riba teh ya. Lamun urang hayang salamet gitu ya, salamet gitu tadi teh ya. Dina masalah ka mama nih mah sedekah enggak masalah sendiri malah gitu. Soal sedekah mah pasti ngagudakeun harta nu eta. Kami bae nya. Mohon kami bae seperti itu. Pasol lagi itu karena bayar. Untuk bikin bantuan tah. Ulah. Nya orang-orang hasil uang eta
uang yang tidak halal, Mohon. tapi dikasihkan untuk bantuan masjid gitu. Itu yang ke Jepang gitu ya. Jadi tawakuf beda sama orang. Nah. Daripada berguna mah daripada dibeli mah bermain kena gitu juga. Ai ganjaran mah duka gitu tah. Ganjaran juga ya. Ai ganjaran mah Allah aman. Pasrahkan ya kayak. Gitu mah. Ai di ganjaran Kan para pejabat tuh misalkan aku ini gitu ya seperti itu lah. Di ganjar enggak tuh alhamdulillah gitu. Sedekah. Sedekah. ya kan hasil korupsi lah, hasil korupsinya juga masih sir kan misalkan. Ada pun ai berkah jeung teu nama eta duka eta. Pantesan masjid aku harga aman. Gitu pasti nama. Kan memang daripada dibeli mah gitu. Kira gitu lah. Perbuatannya tetap haram ya. Atau sananya jihad Korupsinya mah haram kan. korupsi lah gitu tah. Jeung hasilna. Jadi pahala saja pahala di saat si masjidnya ayam manusian. Atau mudah-mudahan gitu lah. Jariah. Ayahnya ada gitu. Masjidnya memberi. Kalau sepeda nganggo Atunya kan pokoknya mah meureun nya lamun teu aya nya iru. Temenan ganjaran mah kayaknya aturan teu teu asup andil kayaknya gitu. Air pantesan dia jangan mau banyak atir lagi pikiran lagi kotor. Ah, gitu mohon. Walau alam sawah. Sugan we Atau lamun aya nu kitu mah teu sugan gitu nya. Pikeun anu ngabangun kira gitu, pikeun kanu bager gitu gitu. Orang ge urang masih kena make duit hasil eta. ada korupsi umpamanya gitu. Heeh. Karena mereka matos gitu eta mah. Ari bener tadi. Itu ari pikiran mah tos kotor mah teu kayak leungan dari. Berarti anu para narapidana kumaha eta Ki? Nah, eta. Dia misalkan kasus pencurian Mohon, terus dihukum di dunia. mohon. Gugur tidak itu di akhirat? Cuman di akhirat. Atau imawa ima tergantung. Maksudnya kumaha ya ieu misalkan naon namina ngijil kana had kudu dipotong tante tanganna gitu kan. Malingna teh ya. Lamun memang malingna can nyampe kana had anu kudu dipotong. Anu mana dina had maling anu kudu dipotong teh pamit tepat naon namina teh kana sekitar naon namanya pamijir kana emas gitu nya. Oh, no. Pamit tepat duka 4 gram, duka 2,5 gram ya. Masuk Nominal, akal ya, masuk nominal akal. mau pamit tepat. Ini di atas 1 juta lah. That's gitu. Kamu masih kena di bawah mah tacan kakenaan ku kena had eta. Di Indonesia makan teu aya. Lamun hukum dunia, Allah mah di akhirat. Oh, berarti Masih kena. Indonesia makan teu aya hukum. Makanya korupsi umpamanya miliaran. Heeh. Gitu ya. Sedangkan di dunia mah ngan saukur gitu, kena penjara 3 unggul. tahun, 3 Ya, tahun. 3 tahun. Di akhirat mah ngomong ridho tentu orang ya. Oh. Anu dipaling nanti ya. Ke di dunia kene eta dihukum. Geus pada ridho cenah Islam cukup ridho eta geus puas abdi mah di penjara 7 tahun ge. Kabeh pada ridho ya korban, ridho. Gitu nya. Aku mudah-mudahan we di akhiratna Misal nama dina babahat oge kan ya. Dina babahat naon bae eta mah balas pati. Baik dina naon namina pencurian maupun dina pembunuhan maupun dina zina, lamun teu aya pengakuan jeung teu aya pelaporan gitu. Ka seorang imam atau ka seorang hakim sanajan maena dina kenyataanna dina faktana jelas berbuat zina umpamana tapi lamun dina dohirna teu aya maka hukum dohir teu kudu dilihat gitu di dunia teh ya teu kudu dilihat walaupun hukum batiniah nama manehna tetep kudu dilihat. Naon sebabna? Sebab dina sawareh kisah kapungkur zaman Kanjeng Rasul aya salah seorang sahabat anu itunya ikrar teh ngaku ka Kanjeng Rasul Kanjeng cek eta lalaki abdi cenah tos zina gitu nya abdi tos zina ku Kanjeng Rasul henteu geura di naon namina teh henteu geura di paelu gitu nya henteu geura didangu di popohokeun bae lah eta mah meureun ngan pacakel-cakel doang gitu nya tos dongkap deui pamit telepat duka baca Jepang duka bata tangkep gitu nya dongkap deui Kanjeng abdi cenah zina eta mah meureun ngan saukur patapel ting-ting doang itu doh Kanjeng Rasul
keukeung ngaku deui bae. Gitu nya. Nanti lu kalian mah geus geura eta geura diranjam. Kan gitu ya. Geura dibaledogan eta jalma bab zina muhson. Ayeuna diranjam. Tah tina hal tersebut gitu. Dipakai dalil bahwa dina masalah perkara anu memang wajib kudu dihad gitu ya. Baik dina masalah zina atau pembunuhan memang tos buktinya katingali gitu pembunuhan. Iya dina masalah had anu teu katingali kurang seperti zina atanapi itunya maling dan lain sebagainya, lamun teu aya cukup ikror gitu nya zahir atawa saksi, maka sanajan dina paktana manehna ngalakukeun zina, sanajan dina paktana manehna ngalakukeun maling gitu nya anu tos nyampe kana had eta lamun dina dohirna teu aya can cukup bukti baik ikror maupun saksi, maka teu kudu dihad. Artinya lepas bae gitu ya secara hukum dohir. Walaupun hukum batiniah nama duka jaga akhirat pasti masih kena aya itu sangkutan. Atau kieu deui cenanya. Dina sapalina keneh. Justru baguslah seperti itu. Lamun misalkan aya pelanggaran nisbat di keluarga urang gitu ya, anu sakira-kirana ngajadikeun aib, sanajan berupa had anu kurang kudu dilaksanakeun, eta bagus nama kudu di gitu nya rehekeun, bagus nama kudu rehe gitu, dirahasiakeun mohon gitu, nisbat dina had mah gitu, dirahasiakeun dina aib, walaupun kayak mungkin lamun misalkan geus aya hasilan misalkan anak gitu nya eta tina hasil jinaan atuh kudu bebejang ke ka hakim nalika arek ngawinkeun lamun anakna awewe. Hakim hampura ieu mah anak kieu nya kecelakaan bae lah gitu dah. Kudu bebeja eta mah. Bisi kateterusan urang jinah teh jinah teu eureun-eureun kena. Sebab anak orang dikawinkeun ku seorang bapak biologis tapi tanpa nasab. Teu sah itu nikahna sampai ka ditunang ke teu sah kateterusan. Tapi keur awal mulana dina masalah rek ngajadikeun had kieu nya arek ngadegkeun kana had zina umpamana atanapi kieu maling umpamana eta lebih bagus keneh secara lain disembunyikan aja lain, lamun memang teu cukup bukti atuh entos kieu nya teu kudu jadikeun. Naon sebabna? Sebab aib gitu, sebabna aib jeung fitnah. Anjing fitnah itu pancena meureun engkena moal kapok cenah gitu. Iya, tong urusan manehna kapok jeung teu. Kapok. Urusan manehna tah. Yang penting ulah berulah gitu, ulah diteruskeun gitu nya. Lamun sakira-kira kurang bisa disembunyikan lebih baik tertutup. Tapi lamun cukup buktina aya saksi opat umpamana gitu nya atau tos aya saksi anu malin teh tos aya nu mergokan gitu bari nominalna sekian bari aya di hakim nu berwenang. Nah eta di urang teh aya hakim nu berwenang eta tah eta aya hakim nu berwenang sebab lamun ngahadap urang mah lain berwenang kan ya sanes wenangna sanes wenang. Artinya ki anu pezina anu tos dirajam, pencurian anu tos dipotong tanganna di dunia, di akhirat dia tetap dihukum. Entos henteu tah. Henteu kan? Henteu tah. Tapi anu di penjara mah can tentu. Di penjara mah can tentu eta mah duka. Tadi teh. Makana tadi teh cek abdi teh sanajan dina buktina. Makana Ya sanajan dina buktina manehna kenyataanna faktana manehna ngajina umpamana gitu nya. Tapi lamun dina hukum dohirna can cukup syarat teu aya saksi umpamana nya gitu atau teu aya pengakuan gitu dan lain sebagainya eta dina hukum dohir teu kudu di gitu nya teu kudu dihad secara dohir. Sanajan dina kenyataan mah jelas-jelas berlaku dan mungkin di akhirat aya hukumanana di dunia mah lolos. Tidak muni unsur lah ya. Mohon secara hukum dohir dina pikir dia teu kene gitu nggak hanya kurang ada cukup bukti mah biasa kurang lihat menurut fikih oge gitu ya bisa dipaksa tidak juga ada syarat jelas umpama jelas kecuali ngakunya kayaknya kecuali mengakui
ikrar namanya aku. Walaupun di Indonesia mah berarti. Aku nyaki tuh. Ini kan orang saya imam anu berwenang kan. Imam teh tadi teh anu menghukum secara syarak, Iya, iya. secara syariat. Di Mekah masih kan? Masih. Masih.